Tapi lamun doang kami ya ulin doang gitu, misalkan lain aya kabutuhan naon gitu loh. Neka pun gitu hanya hayang ulin hayang kapanggih gitu. Pun mau lah menhajat nanan gitu lok lempangi. Oh iya. Berarti sabulan sabaraha kali tak kolot kapanggih sareng puun. Terus lamun misalkan warga Baduy luar, Baduy dalam eta mere sesuatu tuh tiap bulan atau tiap tahun Kak. Henteu. Tugasna eta sebagai kokolotan di Baduy luar eta naon bae. Teman-teman jangan lupa tonton channel YouTube Ai Astaman. Welcome to Baduy, welcome to pernikahan dari Marsha. Ulah poho subjek. Teh emang lamun kerhajatan misalkan contoh di Baduy dalam doang ya. Eta pun teu datang ya, cuma kolotan doang. Nu ka dieu. Nya pun mau lah menhajat nanan gitu lok lempangi. Oh nya. Cuma di imah ka ieu. Ayeuna kieu lamun kami misalkan ya ka nyampe nu tadi ka Girang ya paling nu lempangna eta jarona. Nu lempang nama ka dieu mah. Oh jaro nu di Baduy jero. Heeh, nu ka dieu mah. Haripun mah teu meunang. Ya lok lempangan. Ari olot sorangan eta kapanggihpun eta bisa kapan aja ketemu apa Acara kami mah bisa. bisanya? Bisa kami. Terus mun aya keperluan gitu pasti panggihna gitu. Pasti panggilna. Karena yang ngaranna kerja di kolot mah gitu urang eta lamun perlu teh ka Girang eta pasti ka panggih kolot. Lamun aya naon biasana amanat wejangan gitu. Lain misalkan ayeuna kan keperluan teh misalkan kami teh kan sabubulan sapopoe teh kan sok ka Girang, sok ka jero. Sok ka jero gitu misalkan ayeuna kan misalkan setahun kami diwajibkeun kudu nu khusus bae eta ngurusan kahuripan bae kan kudu 8 kali setahun. Eta pasti kapanggih. Oh gitu. Kami mah kami mah keur sakabal jadi kolot mah. Pasti kapanggih. Pasti eta mah katemunan pasti ya. Pasti. Anu 8 kali eta can dinu pakaian nu lainna. Berarti sabulan sabaraha kali ta kolot kapanggih sareng puun? Tertentu kami mah. Ya amun keur acara pribadi BG osok gitu. Tapi lamun doang kami ya ulin doang gitu, misalkan lain aya kabutuhan naon gitu loh. Neka pun gitu hanya hayang ulin hayang kapanggih gitu. Jika nama lamun menurut pelaturan orang Kanekes mah eta teu meunang. Teu meunang. Kecuali orang bawa kabutuh tertentu. Kecuali orang bawa kabutuh sebutna teh mah. Aya nu dituju gitu. Aya nu dituju. Aya nu dituju mah meureun kabeh ge aya bae ulin ditujuan ulin tapi kalau eta sebenarnya tengah layanan ulin. Gitu. Itu maksudnya doang abi gitu. Hayang silaturahmi doang, hayang kenal gitu. Eta biasanya sok dicarek. Oh, dicarek. Paling di panggihan anak kolot doang. Oh, kolot doang. Lamun kolot mah teu naon. Nya ku jaro sami atau aku usaha gitu. Aing ngaran nu duaan itu mah misalkan Girang Serat jeung Puno moal biasana. Moal pemantak panggih. Moal matak papanggih. Kecuali orang boga keperluan tujuan khusus gitu. Khusus gitu. Harak. Sarua atau Baduy Cikeusik Cikartawana sarua. Gitu pelaturan sarua. Terus lamun pun Baduy jero eta masak teu eta ieu non tani teu doang. Tani sarua bae. Eta mah kahuma ka lembur bae gitu. Oh, kahuma ka lembur. Terus lamun misalkan warga Baduy luar, Baduy dalam eta mere sesuatu teu tiap bulan atau tiap tahun Kak? Henteu. Oh, teu bayarna naon gitu. Teu merena naon.
soalnya ayah setahun sekali ge kami gitu kawalu ka ditu Kawalu. mawa beas. Eta mah kan didahar ku urang di Kabehan. deui. Ngariung ibaratnya. Ngariung, Oh berarti lain jeung puun eta mah. lain. Puun mah ngan orang kasetoran hungkul. Kasetoran bahwa urang eta beunang urang tahun ayeuna tatah kami masak itu ya paling dicokot ge segede gitulah. Oh. Cek abi mah gitu tiap warga Baduy eta mere amun ieu mah upetinya bahasa urang mah pajak gitu bahasa pemerintah mah gitu. Oh, kami di kami mah di kolot mamana ge anu kitu. Ele niat mere bae mah gitu. Tapi hari mere bae mah jojong. Ai mere bae mah aya nu neuk mere mah misalkan jelema nu hadeana hade gitu kan eta mah. Tapi karan kewajiban kudu mere ka ditu mah. Teu wajib berarti. Iya, kewajiban eta misalkan satahun kudu mere ieu gitu. Berarti tak lamun dipun teu aya kumaha lamun di pemerintah. Nya pemerintah mah kami kayak di pemerintah kayak gitu bae di dieu mah. Dong Olot Sarip kan orang Baduy luarnya. Eta bayar pajak henteu ka pemerintah. Kami henteu. Henteu nya aya eta masalah kami kan teu boga pajakaneun. Oh, doang tanah gitu. Tanah kan kami tanah hak ulayat. Teu boga pajakaneun. Aya eta mah urang yang boga tanah di luar atuh bayar pajak. Bayar pajak tetep. Tapi lamun di ulayat mah henteu. Teu boga tanahna teu boga pan. Mun misalkan tanah hak ulayat mun dibayar pajakna berarti kan kabeh berarti. Iya, bener. Eta teu nyaho ka urusanna pan berarti urusanna jeung desa atawa kitunya. Atawa gitu eta dibikeun gitu ka mereka kan eta kewenangan desa gitu. Misalkan hak ulayat mah kewenangan adat gitu kan. Berarti eta mah desa lah nu ngurusan gitu. Nya desa nu urusan gitu. Kami mah teu nyaho gitu. Bayar pajak atau henteuna gitu lah. Berarti Dipenta pajak atawa henteu na teh nyaho. berarti pungutan apapun hirup di Baduy mah nya. Maksudnya? Oh. Aya. Listrik teu bayar pan pajak henteu alhamdulillah. Kapuun pajak abi mah bayar gitu. Lain bayar lah maksudnya penyerahan lah doang taruhlah ke acara seba budak Baduy nyerahkeun ka masalah gitu. Ya. Terus lamun misalkan hasil tani doang eta lot. Puun eta di mana penghasilanna? Puun. Orang kita apal penghasilan puun di mana-mana nangan ngaranna jelema gitu ngaranna ditugaskeun ka pagawean kumanehna ya pasti aya nyukupanana gitu. Soalna puunnya ayeuna kan kahuma ka lembur gitu kan. Tapi kan pertanianana loba, kebon kaduna loba gitu kan. Lamun puun eta boga anak teu? Boga. Nah, eta lamun misalkan puun boga anak, eta geus pasti turun ke anak apa dipilih deui amun untuk jadi puun. Jadi sebenarnya turun ke anak mah teu yakin teu pasti gitu nya. Tapi nu pasti aya katetesan gitu. Oh, ya katetesan. Gitu. Jarang anu ti bapak ke anak mah jarang. Jadi kan kadang-kadang kaselang nu lain, anak mah aya di nu jadi gitu. Tapi rata-rata dipilih ke masyarakat tapi nya. Henteu pun mah dipilih. Oh, pun mah henteu. Ditunjuk pun aku kokolotan gitu. Kabeh ge gitu ngaranna di kami mah di Kanekes mah eta ngaranna boga kejadian eueuh nu dipilih ieu. Oh. Ngan dipilihan. Dipilihan. Heeh, nu dipilih ngan dipilihan. Oh, Ku kokolot. kalau Dipilihan. jadi lain mah teu bisa. Jadi kan kieu nya aya dipilih mah kan berarti loba nu milihanana, nu milihna. Aya dipilih mah dalam saurang ge nu milihna jadi bae. Karena kami ayeuna jangan sih ide mah kokolotan lamun kudu dipilih kudu loba kami mau jadi. Mau jadi, tapi di pilihan kokolot kami jadi. Jadi tunjuk iya. Kudu milihanan. Kumaha cek nu nunjukna. Jadi kan aya kalimat eta aya dipilih, aya dipilihan. Eta beda. Oh iya. Paham. Di pilihan mah ya iya gitu. Iya benar kami milihan kan. Tapi lamun dipilih kan kudu dipasarkeun. Iya benar. Yang amun di pasar mah kudu pakai duit biasanya nya. Amun di sajan teu make duit ge gitu, sajan teu make duit ayeuna kitunya. Sajan teu make duit. Eta kadang-kadang dipilihan iya, nek aya anu milih moal ka urang. Benar. Tapi lamun geus beunang kolot milih nek sanu nolak. Biasana aya kriteria khusus tuh amun jadi kokolotan lah contoh tong jadi puun. Jadi kokolotan di lembur misalkan doang Olot Sarip gitu. Aya kriteria khusus tuh. Kriteria eta oh iya mah jelemana bager gitu, HD karak bisa jadi iya gitu. Kadang-kadang mungkin di jejeroanana anu seperti gitu,
Terus kedua nu kaduana berarti di dia teh kan hiji kan jelema aya apa ngaranna titisan eta kan masing-masing. Jadi aya kodrat teh jelema aya kudu jadi ieu. Oh gitu. Eta disebut dipilih teh. Dipilih eta. Bisa jadi di keturunan Jarok gitu, bisa jadi di keturunan ieu karak bisa jadi. Soalnya kieu nya model kami gitu nya. Kami kan ku kabehan ge apal jelema kami eta jelema nakal gitu nya. Awal-awalna gitu nya jelema cek sama bergajul gitu. Kaditulah. Kadi-kadi itu bergaul bergaul. Mending bergaul mah. Orang bergajul gitu nya. Bergajul. Tapi tiba-tiba kan orang kukolot dipilih. Nah, karena ya tetesan eta meureun. Aya kemungkinan seperti itu, tapi orang ge sebenarnya gitu nya. Percaya jeung teu percaya gitu kan. Oh, orang teh bisa kok bisa jadi kieu gitu kan. Bisa jadi kieu gitu. Soalnya hate sorangan ge urang teu mikir-mikir urang neuk boga kajajan kanu kieu. Gitu nya. Soalnya tadi teh lamun urang titah dipilih mah ku masyarakat loba teu tentu urang kapilih. Tapi tiba-tiba urang kan ku kolot ditunjuk maneh kudu ngeusi imah eta gitu. Oh, gitu. Terus lamun orang itu teu siap kumaha? Siap tuh siap, alamun geus ditunjuk kudu siap. Oh gitu. Jadi can siapnya kudu eta mah. Kudu siap nah tunggu bari aya bro di dinya. Ada urang teh siap tenang. Nya. Gitu. Tugasna eta sebagai kokolotan di baduy luar eta naon bae? Atuh tugas malah loba. Contohna Ngaranna di adat ieu nya. Ngaranna di adat eta anu sebutkeun di kungkurungan tangtu 3 jaro 7 tak kitu. Eta nu kudu digawean ku urang. Jadi pagawean eta lu tadinya karena cek bahasana teh mah kahirupan di kana kes hiji meureun urang kudu nyaho, 2 kudu ngalampah. Gitu lamun urang teh nyaho kudu diajar. Ngaranna kitu nya kahirupan di kana kes kahirupan di adat eta minimal gitu nya. Adat eta sanajan teu kabeh nyaho urang cek paribasana kudu mun di persentasekeun teh mah ku 50% mah kudu nyaho. Gitu. Adat eta kumaha kayak ceritana adat ieu di mana, dongengna adat ieu di mana. Kan larina kadinya kahirupan sapopoena kudu kumaha ngajungjungkeun masyarakatna kudu kumaha berarti dipelajaran heula di pelajaran urang sorangan nu belajar pandita gitu. Olot sorangan nu belajar penting belajar eta mah pan sebutna lamun teu bisa urang diajar lamun bisa urang pake gitu ngan orang kan ngerasa sorangan, moal bisa orang lamun teu make. Berarti orang bisana berarti kudu diajar bari make. Gitu. Ai karena pagawean mah disebut berat ya hampang disebut hampang jaripuh. Ripuhna kan kudu bisa nan ngaranna cek bahasa kolot mah nuktuk jalur nu kapungkur mapat lacak tapak nu baheula teh di dieu. Ku urang kudu digali kan. Sarjan ku urang teu katitian teu katepian ke tetep ku urang eta kudu dipelajari. Oh, gitu. Terus biasanya di lembur eta aya sabaraha kokolotan biasana? Anu sebutkeun jaro 7 eta saeutik. Kami mah kan posisinya jaro 7, saeutik jaro 7. Jaro 7 eta aya 7. Hiji Cihulu, 2 Sirah Dayeuh, 3 Carungeun, 4 Warga, 5 Sindang Nyair, 6 Inggung, 7 Nungkulan, 8 Cibengkung, 8 Kompol. Eta jaro 7. Jaro 7. Kok ya 8 jaro 7? Salap. Oh, jaro 7 eta lain jarona aya 7. Lain. Oh, 7 naon eta? Sebutna sama jaro 7 mah saksi poe. Oh, saksi poe. Oh, tapi jaro nama ya aya 8. Ya 8. Dan jaro rangkam. Amun tangtu eta kan anu baju jero. Tangtu 3 jaro 7 tanggungan jaro 12. Tangtu 3 jaro 7. Jaro 7 tanggungan jaro 12. Jaro 12. Tanggungan teh kumaha maksudna teh? Tanggungan eta penanggung jawab. Enak kieu nya, enak kieu. Tadi orang hitung 8. 8. Tangtu 3 jaro 7. Tangtu kan aya 3. Aya 3. 3 jeung 8? 12. Oh. Jaro 12 penanggung jawabna. Berarti 13 yang penanggung jawabna. Jaro saja.
penanggung jawab. Lain. Jaro saya teh kabawa ka jaro 7 itu ke jaro pemerintah. Ajar pemerintah. Oh. Laritna ka urusan ka pemerintahan lain ka adatkeun. Oh, ke pemerintah, ke pusat berarti. Nah, jadi jaro saya jamah namun disusunan kami mah di ujungna ayana. Oh.